di Ambon. Oi, aya di Ambon euy Bapak Uing. Alah. Gusti dungungan kaula, Gusti dungungan kaula. Kadieu selai kadieu. Aduh mah galang dung di payun nyanggakeun sembah bakti di kaula mabugi adi tapi. Ditarima ku kaula Krana, ditarima. Aduh salajengna. Kumaha? Bilih aya kalepatan anu ageung da anu alitna dina tutur dina bahasa dina carita salabeuye di kaula hapunten Gusti. Jeung kaula. Urang seuli maklum, urang seuli hampura, urang seuli hampura. Atur nuhun atuh Gusti, atur nuhun. Ieu geuning Gusti aya naon atuh Gusti kadepona teh mani bingung ieu. Kaula memang keur bingung teu bagi tungtung. Susah mana anu daya sundana. Nya naon nu kudu dilampahkeun ku kaula di dieu. Rado. Atuh mangga aya nama urang ayu sami-sami nya nyanggakeun ka Gusti Prabu kinten-kintenna micen sagala karawan anu aya di bumina atuh hayu urang adeheus Gusti urang adeheus ngadeheus ka Gusti ka bapa keluarga Bapa Udin mangga Gusti urang adeheus hayu lamun kitu urang adeheus ngadeheus ngadeheus sampurasun sampurasun Pa Udin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hiji pribahasa Krana. Kumaha jeung Gusti pribahasa sing kentar kelawan kentir. Kentar? Kentar kegawaning angin. Kentir? Kentir kegawaning bayu. Mabur sirna tebekaning cahaya. Digetos mari kerahyuan sareng kaslametan kangge keluarga besar Bapa Udin. Tur kangge urang-urang sadaya. Baga ditanggap Pa Udin nya. Hiji dua tiga singlar mabur sirna cepat cahaya cahaya kahirupan itu datu mugi-mugi bae sing manfaatnya manfaat urang sadaya benglus lempahipun ieu para tetua bareng sabutra bagang sapraptanipun anoman perbancana sunda tumandang sanyatana rek kajaga lirah wada dasabuka kitu kanyataanna rah wada ulah sambat ka diaya ditis wanci dibustani di gang bangsa anu utama. Yeh, kaulah si Hanoman perbancana suta. Tumpa!
geus aja waktuna. Ku kaulah rek dicangkalan mongan sia sanyebarkeun antara murka di alam dunya wayahna ku kaulah rek dicangkalan. Gusti itu dulu Gusti aya si Hanoman Gusti. Saha? Si Hanoman. Harepan heula geus laik ladok harepan. Geun lah ku kaulah di harepan Gusti takeun. Hai Hanoman, teu salah yeuh kaulah dewe. Rek naon maneh ka dieu mah? Bada dudukan selai saha sirah wada siat rek dikumaha dudungan kaula teh dicangkalan ku kaula lamun kitu dengekeun kumaneh yeuh ayeuna keneh ngomong naon sia yeuh leuwih hade harepan heula ieu kaula abdi da anu satya salilana lamun kitu wani siap meringap ora wani dening apa kue lanang aku lenang aku lanang tega lara tega pati tega maju asya kakalah dening. Sampai jumpa di video selanjutnya.